Jadi kepikiran, kunaon aing percaya kamari ka si Buyak. Cenah aing tanggung jawab, malah kabur. Untung aing tadi kadek ku si Ahmad. Kumaha lamun dikadek. Jika si Aceng Ceng. Nil, kita mana balik ke lembur? Nah, kamari, Ceng. Balik mah. Ai mana teh gawe naon? Ah, ngalubang biasa lah. Beunangan teh masna. Lumayan. Aya saeutik mah kurang di kamari dijieunkeun cincin yang kawin. Aya teh naweuna? Nyeta eta. Keneangan balik oge. Aduh. Ain, dikudek ditempuh di kajauhan tadi. Banget asa karesut gitu kunaon. Nyata waker karasa lain teh. Kesek kunaon? Kamari aing ngalah kalapa kanyanguan ku si Ahmad gara-gara si Buyak. Jadi cerita nate kieu wa. Jadi kieu, maneh haus teu? Nya haus lah, ngaranna ge geus ngalajukut. Atuh cocok itu mah sependapat jeung urang. Kieu ye, maneh ngalah kalapa juk. Tinggal itu. Kalapa meni seger. Mana we atuh nu ngalana? Atuh ari bisa mah urang tadi geus ngalah wa. Ah embung nu bogana si Ahmad. Bisi ngadek tah, kumaha lamun ngadek engke? Ye, mumpung eueuh nu boga anak. Kumaha lamun aya si Ahmadna? Tenang, masalah si Ahmad mah deek nu tanggung jawab. Bener ya. Bener atuh wa. Kos teh kara kamari wah jeung urang. Awas ya lamun wadul. Moal, tenang. Geus haus ieu ye, buru ngalah kalapa. Yang geus atuh aing naik ayeuna, tapi mana awasinya situasi dihandap bisa aya si Ahmad. Yak. Aman terkendali, Yak. Aman, Ceng. Aman terkendali. Oh, alus atuh aya kitu mah. Yak, kenapa ya lompat? Turun aya si Ahmad. Anjing, siat dengeuna aing, anjing. Iya, Tah gitu wah cerita nate. Barukan gitu atas si Buyak. Eta itu pusing. Atuh teh asup banyak itu mah Ceng. Bas dendam mah kudu wajib. Lamun aing kitu ditehangkeun ka imahna, sumpahna ge. Nyata kudu kumaha tuh wah solusina. Tenang, urang aya solusina. Solusi naon? Tah, ieu. Pan kamari maneh ambakeu ditinggalkeun ku si Buyak pas maling kalapa di kebon si Ahmad. Terus, kumaha solusina? Tah kieu solusina. Ayeuna urang maling deui, nganu malingna si Buyak, karena kanyawan ku si Ahmad. Kebon nu mana? Kan si Ahmad mah katelah beungharna. Kebon oge teu kaitung ku Cipo Ahmad. Tenang, urang malingna ka kebon si Ahmad anu teu nyahoan si Buyak. Terus kieu omongkeun bahwa eta kebon teh anu dewek. Oh, siap lah. Bisaan mana solusina. Mana geus ngadang sangu asem lin. Buah edan, sangu hasem mah alus teuing atuh. Dewek mah bieu geus ngada roti. Kan rotina geus bulukan. Tapi heuh, mana teu gawe kaedana nih. Mane we lah. Tuh si Buyak, mana? Yak, kade yak. Firasat asa kedenah kieu ye. Aya naon, Ceng? Ada ya kayak piamongeun. Oh, enak kadinya. Sigana si Aceng mama. Curiga ya di dia duaan. Bari parep-parep deui. Kayak heula, tau ka salah paham. Kiki oge masih beki ka awewe atuh. Oh, kitunya. Kiak mana lapar deh. Ari disebut lapar dah henteu. Ari disebut lapar dah kejo di imah. Atuh ngilu mah. Ngelu ka mana, Ceng? Ngalah biasa ngalah sampe ka kebon si Jenil. Ih, hayu wae dalam urusan hadaharan mah urang meureunana bekinana ge. Tapi mana nu ngalana? Ya siap dalam urusan menggali dan ngukui mah urang ahlina. Oh, atuh alus atuh. Rasakeun sia pembahasan teh aing. Atuh ya, bisa kabur-burit ayo. Ayo tuh.
Nah kebon mana teh Nil? Ah, beladinya kan yang deui nepi. Saya nu asup. Atuh nu ngalah tah si buyak meureun. Ya atuh urang, Wak. Buru atuh asup. Tah didinya tah, didinya lain ya. Heeh anu eta tah beladinya tah. Yang ngarabut. Juk di mana ya orang? Abadinya lo da ieu. Ayo. Nih kumaha ya si buyak bakal kapanggih moal ku si Ahmad. Tenang, strategi urang mah geus dipake ku pelatih MU. Perwasina ge patilu-tilu. Lamun si Ahmad aya, urang buru-buru kabur. Siap. Si buyak jadi tersangka pasti. Tenang. Bisaan kitu maneh Nil, tapi pirasat teu geunah Si Ganu areka menang musibah. Kumahanya Bagoy si Jarot aing jadi mintul ke cara nama gara-gara kamari. Meh-mehan arek nyabet barudak ya. Tawa wanianan madog kalapa. Untung suku jeung leungeunna eta jelema teu disobak lenta. Jagat entep senok aing. Podaran. Dewek teu ngeunah anjing. Aing anu melak siang anu madog man asa kumaha mah pesana teh. Mun kanyahoan sia teh jelema ku aing madog kalapa deui atawa mau kebon aing. Aing teh hayang nyaho. Kono mau dibere nyawa sakali oge. Podaran langsung. Duh, jadi kepikiran ya. Kamari kebon kalapa aing beak di pau. Untung kanyahoan. Curiga ya hati aing ngaretek ge. Curiga kebon sampe aing oge anu maling ya. Mending disakeun heula ya. Bener ya. Daripada hati aing ngaretek tepugu mending disakeun ieu cara. Sakeun lah. Pucuk sampo aing ya, malah rontok ya mantap. Siganang kayak orang panen ya mah. Saya kenal ke jerah. Cenah kebon sampe, tapi teu katingali wah bebentukana. Jeung deui ge pager meuni pantoan. Deui si Jenil rek kebon rek naon ieu teh. Ngajeleng. Cek Badan Meteorologi dan Geofisika mah nu cagakna 2 wah nu beutina gede mah. Coba orang tong seuting. Tapi wah. Ceng gede ceng. Aduh. Naon itu sangga sampai aing oyak sorangan. Curiga aing ya. Aya nu arek madog sampe ya. Sakeun heula ku aing. Eulah, geus ieu lah. Ge. Si Ahmad. Nyir ku arek ka dieu ye. Soalna kamari. Neangan urang ye. Lah geus lah kabur lah. Mau tulus. Anjing. Woi! Saha eta? Si cungur, jangan kabur. Cungur wanianan. Aduh, untung kawan sampai aing ya. Itu mah hiji-hijina deui. Oyuhane can kabur kecabut ya. Untung tapi daek curiga ya. Kamari ge nu maling kalapa. Aya babaturana. Bawa di dia ke aya babaturana. Ku aing diintip sia. Tuh. Geningan itu ku aing sia. Adek ku aing. Ku aing diintip lalaunan ya caranya. Sia teh ka mana sia ayeuna mah. Bener ya mah moal. Bener. Kumaha ya?
cicing atuh ye. Mana pangaruh Pak? Ye, mana kan anu Ieu nage. nage. Berubah strategi berubah ieu mah. Mah bener. Sia nya keher kanyahoan kasar anjing. Sia teu kapok-kapok ha. Lain ha. Kamari kalapa ayeuna sampo aing di babad dia di tas saha sia. Lain abi lain. Lah share ngaku moal sia. Serius. Dan aku kain dikadek aja.